prepare persiapan Jogja. Balanja kamu. KGK Jogja. Ke Jogja Enjing. Ke Jogja. Tuh, ayo kita Aurora. Di dia hujan. Di rumah makan SR di daerah Tasik. Di dia nuju hujan. Terus di dia kita orang kita istirahat deui terus. Maju ke depan deui nuju dicekan tem rencana Billy ayah ditinggalin. Sebelah Trian. Sebelah kumaha jajan bahasa enak jajan enak. Ada apa sih? Orang nuju di masjid, non? Masjid Lungar Banyumas. Ngalaksanakeun masjidna. Ngalaksanakeun sholat Isya, tapi di jam matahir tadi. Sareng maghrib. Kada yeuna bade dilajengkeun deui nya perjalanan. Lain pas nagar warung lah. Langsung kaya istirahat deui. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah ayeuna urang tos duki di orang di rumah orang utan. Di rumah makan orang utan. Di dieu aya orang-orang utana. Wey, seueurnya orang utana. Orang utan jadi di rumah makan orang utan jadi saya orang utan. Hey, saya orang utan. Orang utan juara. Babur bala tuh. Masa ke temennya hilang siapa enak orang tuh? Kita nih sana ngantri. Alhamdulillah, Yena, Narang, atas rengset. Kak. Jadi buru-buru. Mujia di jalanan lancar. Amin. Ya, kendala amin. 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 Dadah. Atas dugi kak. Borobudur. Tiket. Nah, dibagi tiket kanggo lebet ka area candina. Ayeuna nuju ngantri. Kegiatan kahiji. Masih seueurkeun kegiatan-kegiatan anu bakal rame, anu bakal masuk, anu bakal lah pokoknya mah wah gitu. Pisan. Rame pisan pokoknya mah rame pisan. Mobil, tapi tiluan dua-duaan sih lah. Mana mau tiluan masuk kayak orang ketiga. Arab DJ kembali ini dipakai traktor. Puncak-puncak. Hei, kelas Batur.
Alvin. BTW HP-na sama. Sakedap deui urang dugi. Aya nu keur popotoan itu. Halo. Ah, masuk TV ya lo. Mau mere ka lem suang. Ah, di mana? Ah, di TV mana? Oh. Mau cakat pari. Dada. Ayo urang naik. Lajeng keun deui naik tanggana kalu. Can you speaking in Indonesia? No. Can you speaking in Sampurasun? Sampurasun. Sampurasun. Thank you. What does that mean? What's the meaning? Apa artinya? Oh, Sampurasun. Hello? Hello? Yes. Sampurasun is hello. Yeah. Oh, ini Sunda. Sunda. Oke, thank you. Terima kasih orang pelarian. Bye bye. Sampurasun. Herky. Taman wisata Carali Borobudur. Candi. Taman wisata Candi Borobudur tuh. Ayo batik-batik, ayo batik-batik. Aku udah halo dulu ya, Cik. Aduh. Aduh sini. Udah coba lagi. Ayo, orang kaya di Noji, pada naik di Rame. Oke, batuan-batuan anu aya ke batuan lanjut. Iya masih enggak? Iya nya. Kelas rumah, kelas imah. Enggak kelas papa, kelas imah. Panto. Masuk. Salam apa? Kelas rumah kita tinggal ya satu. Hotel itu tinggal pas banjir pas lo wah asli ya lo Badeka tempat anu salah jeung nah neng halo guys halo sobat. Disebut alien ya? Sabah batu-batu nate gara-gara deh di dia kayak alien. Yo. Di batu alien. Ih, endah gitu ya Allah. Subhanallah. Endah vision. Iya, jeep anu mogok. Terus ku sama purang babaturan. Babaturan. Jadi di antasa di bantuan. Tadi atau sebasa-basa.
selesai kita. Aman, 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 aman. Tadi dong tapi. Di logo putih, di hotelnya tabu saja mana, terus orang dong tapi hotel, dia kan juga emang. Malioboro, bade. Kulineran. Diring-diring terus. Hey guys, ayo pertunjukan naunya. Pokoknya mau jalan silakan. Yang tengah buat jalan jangan ditutup. Ini gridinya. Ayeuna urang bade mam sarapan terus ieu langsung prepare beberes acuk-acuk anu aya di hotel. Ayeuna urang aya di Demata. Ayeuna urang aya di Lebet, di Arca. Yeay, thank you. Halo, Kak. Tolong, Kak. Tolong, Kak. Hei, senyum. Kecepatan, salam kenal. Nah, itu serius mah, ingin apa dalam? Tuh, itu nama nah, ayo mah, pukul ayat ilu. Tuh, baru dua ini. Alas ya, iya mah. Pada bonus. Tuh, jangan pacul, pacul. Nah, nah, ayo mah, tuh. Lala, keluar tuh, anak. Orang lebat, Pak, selebritis, nak. Eta, ayah. Jennifer Lopez. Terus ayah Lionel Messi. Jadi dia ayah Sahrukan. Oh, Sahrukan. Sahrukan. Jadi ayah David. Terus ayah Taylor Swift. Ayah Brad Pitt. Ayah Cristiano Ronaldo. Sekarang ayah anu Sanis Nagri. Halo sobat, alhamdulillah urang atos sengsek keluar di Dewali adek ta tempat anu saterasna. Urang balik ka Demata.
di pesawat. Nuju numpak pesawat tuh tinggal. Kapal. Kapal. Kamu tak aku ada kapal. Tapi aku pakai. Manuk dada. Tuh ayo nuju mah. Ya. Nuju di mana teh? Jadi di jero pesawat. Ada orang numpak kapal. Kapal. Badai ke Arab. Amin. Badai umroh. Badai umroh. Doakan ya. Amin. Amin. Nuju di museum mobil antik. Mobil baheula tuh tinggal. Itu ayo. Tuh modeling tuh. Jadi ayo mobil-mobil antik. Halo guys. Tong hilap ge nonton vlog arurang oge nya. Hadieu teras tuh aya mobil koneng, aya mobil-mobilan. Terus tuturkeun arurang salamet di Jogja sahari deui ayeuna. Sok penting deui ayeuna. Tuturkeun dugikeun ka urang uih deui ka mamanya da. Kami pisan tuh ieu teh, jadi ieu teh bakal ka pantai, bakal ninggal sunset. Tuturkeun urangnya. Dadah. Aya di pantai Gelaga. Tuh pantai tuh. Lembayung senja. Ombakna ageung pisan tinggal. Di ujung. Subscribe, sarang di like. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.